Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya. Aduh, ujung sonton keselena ya. Iya. Kembali lagi di channel Nak Watere, tinggalinya kegiatan ayeuna kuring jeung barudak ya sapara kanca tinggal ngayakeun ulang tahun. Itu tuh di ulang tahunnya ya ya tinggali. YCS. Weh. Siap. Kudu diramekeun pokona mah. Hah? Bohong. Oh, wadah aing. Kade kade kudu diramekeun tah. Hai, ieu garing Itu. pisan sia. Tuh tinggal kepeak kos kieu baraya nya. Edane pokona mah sugan. Tingali. Wah. Tinggal kos kieu nya. Ah iya tingali. Oh barudak-barudak we pokona mah ieu mah tuh tingali. Ah ieu keur dibagi-bagi ieu nya kuena tuh tingali. Wah, keur persiapan kue tingali luar biasa kieu ieu kue. Ya mantap mantap. Cantik mantap. cantik ieu Mantap kue mantap. tingali. Mantap. Ya si bocil ya, bocil ya. Bocil ulang tahun bocil nya. Ah, atuh bocil. Hah? Tuh tingali. Wis, luar biasa kieu masih. Tong hilap di komen kadeknya, di like, di share pokona mah gitu tah. Yuk, sakitu lah we tiba teh malah.